Sampurasun wargi-wargi sadaya Kang Eman. Muhun. Alhamdulillah urang tiasa ditepangkeun deui. Tah kitu Kasep. Dina acara obrolan sawokah urang lembur di ya cenah. Nya kitu teh Kasepnya. Alhamdulillah urang teh dipasihan kasehatan. Tah kitu. Sok sanaos ayeuna urang di alam anu keur kenging browit, kenging wabah penyakit anu nerekam di mana-mana. Tah kitu. Ya eta anu disebat corona. Eta teh ari cek basa urang deungeun. Kumaha cenah eta teh? Atawa cek nini-nini nu teu apal mah disangkana teh corona teh jelema. Eta teh. Malah didoakeun mudah-mudahan corona teh sing panjang umur. Da mere bantuan. Da mere bantuan. Padahal penyakit. Alasan ini eta Kasepnya. Alhamdulillah. Sok sanaos kieu urang teh ngahaja. Tah kitu nya. Ari meuli nu hajat teh bisi dianggap urang teh ngalanggar aturan. Kuring disaung we. Kieu Bari niis, bari niis. Sanajan urang menang kabingung oge urang ngabang-brangkeun we mepes hate nya. Tah kitu. Alhamdulillah bari ngajentreng kacapi. So sanajan bari diajar oge nya. Nah, dina seni mah Pasep diajar wae sapanjangna kitu nya. Tah kita aya nu tiasa gitu gitu dah. Kantenan abdi mah kitu lah. Sok atuh bade naon deui ayeuna ye? Tah ieu Pak Eman. Kumaha? Urang ngobrol we urang teh. Oh, ayeuna teh? Urang ngobrol ngeunaan kahirupan jeung kahirupan urang. Tah, Ulah kitu. ngomongkeun batur bisa dosa. Ulah, Urang we. tah, kitu. Ngan aya anu jadi ganjelan dina hate Kang Eman. Kumaha eta teh tah? Ti baheula keneh nepi ka ayeuna. Sim kuring teh sok mikir. Mikir naon? Da ari disebut eman teh da apa Kang Eman teh ieu? Tah kitu Tapi anu ganteng we. Hayang disebut Ganteng atuh nya kumaha? Aduh, Oh, oh, hayang anu- disebut ganteng. Anu disebut hareuheuy teh anu kitu teh. Heeh, irungna ge bangir Kang haja ka jero, bangir ka jero. Ka jero. Aduh, Kang Eman kieu aya nu ditanyakeun. Kumaha gitu. Sabab ieu aya keukeuh jelema ngaromong teh ka Eman teh sok disebut Eman ole. Eta teh. Tah naon artina eta teh? Naon atuh ole teh hartina teh nah ole-ole ogong. Eta teh Pasep. Dari tadina mah Eman ole teh. Eman ole urang Cibadak. Tadina teh duh kada sagos disebutkeun Eman ole jadi nepi we ka di dieu. Setiap eman ole meureun kitu guru. Eman jadi ole. Ngan ayeuna mah diganti jadi Aki Anom. Oh, Aki Anom. Wah, jadi ganteng ayeuna. Nah. Iya. Heeh. Apana sok dina radio ti payun mah. Oh gitu. Aduh di radio RBS. Oh, aya RBS naon tah? Duka deui eta apa itu nama? Oh, baheula keur jadi Nah, penyiar. keur jadi penyiar. Jadi Ay, aya Allah, aki, aki, lain. Aki Anom. Jalmi kieu jadi penyiar. Heeh. Aduh. Heeh, alus. Anu kabasa banyak. Tah, Jadi gitu. teu ningali kana rupa. Henteu. Allah mah masihan Tah, ka gitu. bisa teh. Tah kitu. Ilmu teh Ilmu teu teh. gumantung kana beungeut Henteu, jalmi nya. tah kitu. Alhamdulillah Aki Anom jadi penyiar. Oh. Ari abi mah penyiar kutu. Siaran, tambah siaran. Siaran eta mah. Siaran eta mah. Eta mah anu dina Bang Barung teh ya Kang Acep. Siaran eta mah sugan teh penyiar sami. Lain eta mah. Tah Kang Eman, Ya, da sok, urang mah da naon. urang mah resep dina seni. Tah gitu Dengan mohon. ngabang-bangkeun nya, Tah, gitu. bang baluh urang, urang doakeun ku urang sadayana. Iya. Pamarentah urang anu berupaya ayeuna Mohon. pikeun ngaleungitkeun mencegah kana corona, Tah, urang teh nyata kudu jaga jarak. Iya. Wayahna meureun jeung bojog ge kedah jaga jarak. Eh, Heeh, kitu pisan. Wayahna ulah teh ulah pada Anu matak dunungan urang Kang Jack Kumaha? malam Jumaah, Hah? waktu sudah Rasul. Hah? Ieu mah cicing we di leuweung. Jaga jarak Jaga apana? jarak kita efek teh aduh ampun ya. Alhamdulillah. Dina pangimpenan we atuh Nya, Pasep. tah. Abi teh emut tah Kang Eman teh. Kumaha? Ari namina penyiar mah sok seueur bahasa. Weh, atuh ai bahasa mah lain tukang seni. Aya anu sisiniran, Ah, anu iya, sok kieu teh gitu. geuning mah Kumaha Eman. sih sok di dinya Ping ping cak cak ping ping teke Heeh. anak buruy momotoran. Kitu, kumaha eta teh? Pecak pecak peuting engke Bisi? bisi kaburu momotoran we. Motoran. Bisi momotoran we. Nya da sok aya deui. Kumaha? Anu kitu teh. Bata. Ah, tadina sisiniran. Heeh. Ai bieu mah kumaha ping ping cak cak ping ping toke. Heeh. Anak buruy momotoran. Heeh. Ai abi mah lain. Kumaha? Kumaha deui ka ituna teh? Naon? Eta samping hideung dina bilik. Heeh. Kumaha nuhurkeunana cenah cek si Nen mah. Kumaha cenah? Abdi nineung kanu balik kumaha nuturkeunana. Oh, itu yang nuturkeun kana bujur. Gitu kan. Apan lamun lamun sim kuring mah lamun keur ngalagu Kumaha? apaan kieu ya? Kumaha? Kaci hurang kaci badak, sinang haji sinang heula cenah. Terus? Lamun urang boga budak sinang ngaji jeung sakola. Ah, bener eta. Bener eta mah. Ngadidik eta mah. Wah, bener hebat. Kumaha? Nya. Aya deui. Kumaha? Anak hayam sat eta anak hayam satalenan Heeh. diparaban ku bakatul. Heeh. Lamun hayang diajanan ulah sok ngomongkeun batu. Wah, bener hebat. Ah, Bener. bener. Ah, eta pisan. Atunya Sae, ha, nuhun. tak kitu. Ari abdi mah sanes. Kumaha? Boboko buatan Garut. Kumaha ka itu na? Diicala di pengkolan. Ai kitu. Bobogohan jeung nu burut asa di tanah Eh, salah atuh ai kitu. Ari kalah aja tah mah. Salah atuh kitu mah. Oh, jadi bisa ngomong ke batur. Bisa ngomong ke Oh, batur, nya. kitu mah, Terus ke terkait batur. eta teh. Terus kumaha? Aya nama lamun dina sesiniran mah dina lagu. Oh, lagu. Masih kana boga di dieu oge. Aya keneh. Masih kana aya. Kumaha tah Kang Eman? Ya, sesiniranna. Heeh. Oh, atuh masih loba di dieu Wah, mah. jika ada Hah? gudang nya ya mah. Eh, ya mah gudang na wae. Aya ieu Kumaha tah? eta naon kasih tadi mah kasih urang ka Cibadak, Hah? sina haji sina heula nya. Hah? Lamun urang boga budak sina ngaji jeung sakola tadi Hah, mah. tadi mah. Nah, ayeuna mah dina lagu. Kumaha? Mun lagu teh sisiniran keneh. Heeh. Masih sisiniran. Kumaha ti sok? Lamun Lagu naon ieu, tah si sok? Laguna heuh sisiniran gitu. Heeh, sok kumaha? Lain hideung ku bajuna cenah gini. Heeh. Hideung sote da calanana. Lain ninang ku lucuna. Tapi? Ninang sote ku belana. Alah, hebat ya. Gitu. Aduh, ada bentar. Terus terus dia aya di. Abdi daek geuning Kumaha? layangan. Heeh. Asa sarua bolana. Heeh. Abdi daek mangasep Kumaha? layanan. Alah. Asa sarua belana. Ah, hebat bener. Aduh, hebat. Sae. Sae. Abdi abdi sangana Cik sok atuh ngalagu. Abdi mah rada rada dicampurkeun. Cik kumaha cik sok? Sabab rada campur mah rada raos. Rada raos gitu. Iya. Nah, naon oge sok raos. Raos lamun campur mah aya istri, aya pameget, raos ya. Cik sok. Batan hirup urang nganggur tuh. Yo, bisa Leuwih nih. hade dagang bajigur. Heeh. Komo bari jadi direktur Hah? sabab minang nyabakan bujur. Komo bujur anu batur. Hah? Lumayan keur tilam kasur. Alah. Nu batak kuring ngalantur ditewak hansip Bang Entur. Oh. Mani guyur salalemur. Tuh Ah, gitu. Ulah pada kitu mah teh. Ah? Ulah teh. Ulahnya? Teu kengeng nu kitu mah teh. Teu kengengnya. Ulah aya cita-cita atuh Kang Asep anu kitu. Aduh hapunten ka sadayana wargi-wargi da ieu bari acara Tah, itu obrolan nya. obrolannya, tah, Obrolan da palum judul lagi pancamoka urang Tah, lembur mah gitu. kitu bae di Hapunten pesan kitu nya ka sadayana. Sok bilih mah aya cariosan anu Tah, teu gitu. papagedos. Tah, mohon bilih teh mah kasih kulakuna, Nya. kasepak lampahna. Bisi aya anu ponok jongkok jadi Jadi orang panjang juga jadi budak. Kayak gitu. Tawaku manusia ageng-ageng lah masih. Mohon ya kalayan simkuring titip Mohon. urang sami-sami jaga Mohon. protokol Tah, kesehatan. gitu. Wassalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh.